sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allazi la nabiyya ba'da. Hadirin ikhwatul iman, alhamdulillah kalayan takdir Allah urang sadayana masih kena dipaparin kesehatan tur kesempatan ku Allah dugi ka urang sadayana tiasa deui kempal ngariung kalayan pamaksadan mulia sejak ngalaksanakeun parentah Allah dina raraga milari ilmu namihan pangaweruh sareng pangabisa. Mudah-mudahan naon rupi ilmu nu katampi ku urang sadayana salamina maparin manfaat, salamina ngabimbing ngajak sarta mawa urang sadayana kana jalan anu dipikaridon Allah Subhanahu wa taala. Kanggo pembahasan dina enjing-enjing nu ayeuna urang ngalajengkeun surat anu kamari. Surat naon kamari teh? At-Takatsur nya. Kamari alhaqumut takasur atosnya diulang sakedik. Dina hadis riwayat Imam Muslim katampi ti Mutarrif ya. Saur Mutarrif intahaitu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, aku berhenti di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa yaqulu dina kaayaan Rasulullah nuju sasauran. Saur Nabi alhaqumut takasur yaqulu ibnu adama, anak Adam bakal nyarita ke di akhirat ya. Mali itu harta kaula, itu harta kaula. Jadi segala rupa ditataan ketemu. Naon nu baheula dipilih ku eta jalma bakal ditataan. Itu harta kaula, itu imah kaula, itu kebon kaula, itu mobil kaula terus. Jadi saking cintana jalma kana harta geus aya dina poe akhir ge dina poe kiamat oge jalma teh masih keneh nataan naon nu jadi milikna. Maka saur Allah saur Rasulullah wa halaka min malika illa ma akata fa afnaita, maka moal aya nu jadi milik anjeun ya, nu jadi milik tina harta anjeun illa ma'akata fa'afnaita iwalti ngangungkul naon nu ku anjeun kantos dituang maka akan terbuang sia-sia jadi kotoran. Hiji butah awla bista fa'ablaita atawa naon nu kantos ku anjeun dipake, nu disebut pakaian mah bakal ruksak, bakal belel. Awat tasodakta fa'amdoita atawa naon nu kantos disodakohkeun ku anjeun maka eta anu berlalu ya, berlalu tebu eta nu bakal jadi hak milik anjeun, eta nu bakal jadi harta nu sabenerna keur anjeun. Jadi Bu, sakabeh harta nu dititipkeun ku Allah ka urang, maka nalika urang nu dititipkeunana nu titipanana nu dipunut ku Allah, maka eta harta bakal balik deui ka Allah. Ngan harta nu hiji nu moal balik deui ka Allah mah harta nu kantos disodakohkeun, harta nu kantos diinfakkeun ku urang, eta mah bakal jadi harta milik urang. Tah ieu ye malihan dina riwayat Imam Muslim nu sanesna Bu, sami di dieu saur Nabi yaqulul abdu, hiji hamba bakal nyarita mali, maka saur Nabi wa inna malahu min malihi salasun, ngan wungkul pikeun eta jalma tina harta teh tilu. Tah ieu ye nu moal balik deui mah tilu ye, ma'akala paapna naon nu kantos dituan bakal panah rusak, bakal jadi kotoran. Awala bisa paabla atawa naon nu kantos dipake maka bakal belel. Awa tasodako paktana atawa naon nu kantos disadakohkeun maka eta nu bakal eta Bu abadi
wa masiwa dalika padahibun salian titilu eta mah bakal naon dahibun teh dahabat harus nama ini bakal arilin bu eta teh wa tarikuhu linnasi sarta eta jalma ninggalkeun sakabeh hartana keur manusia ari manehna mawa naon bu manehna mawa naon ngan sakadar mawa nu kantos dituang ngan sakadar mawa nu kantos diamo ngan sakadar mawa nu kantos disodakokeun cik seueur nu mana teh seueur anu dituangna seueur anu diamona seueur anu disodakokeunana atawa seueur anu laleungitna seueur nu ditinggalkeunana ibu yang nu mana nu dibawa mah nu kantos dituang nu kantos diange nu kantos disodakokeun salian ti eta nya wa masiwa zalika padahibun salian ti eta mah bakal init wa tarikuhu linnas sarta ninggalkeun pikeun manusia nu senang-senang saha anak incuna nu tanggung jawab bal-bal ke di akhirat saha pan maneh tatina katerangan siga kieu bu ya alkekatna Allah subhanahu wa ta'ala maparin peringatan ka urang yen salila ieu urang dugulu pet nyawa suku dijadikeun hulu dijadikeun suku ngan merjuangkeun tilu ieu tuangeun pakaian naon nu disodakokeun nya urang ti wat-hat dugulu pet nyawa ti isu-isu kepika sore liar dunia dan perjuangkeun tilu ieu taya gambaran ke urang yang disebut dunia mah tina dana dunia teh artina naon rendah hina jadi perkara dunia nu ayeuna keur ku urang diperjuangkeun nu ayeuna ku sakabeh naon manusia toh-tohan meyakeun tanaga meyakeun umur meyakeun waktu ngan sakadar rek merjuangkeun perkara nu hina sementara anu sabenerna kamuliaan nu bakal dipaparinkeun ku Allah sakapeung ku urang dimemorekeun sakapeung ku urang disapirakeun daekeun teu kajeun ku Allah dina Al-Qur'an ku parantos dipaparin gambaran nu disebut dunia teh kumaha kamari atos surat 57 ayat 28 innamal wa ilamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafawurun bainakum ngan ngumpul kahirupan dunia teh ngan sakadar la'ibun permainan walahwun melalaikan wazinatun ngan sakadar papaes wa tafahurun bainakum ngan sakadar kenaon silih bangga di antara aranjeun tayeun jadi mahal mah ye hayang boga kabang gaan yen dirina jalma nu loba hartana nu agregi mahna nu alus mobilna ngan sakadar kitu wa takatsum fil amwal jeung paloba-loba dina harta wal aulad sarta anak ta eta mah gambaranana saur Allah kamatsali goisin saperti hujan ajabal kufaro nabatuhu anu menakjubkan orang-orang kafir tumbuhan-tumbuhanna jadi tina hujan anu lungsur teh menumbuhkan tumbuhan pepelakan nu mana eta pepelakan teh kacidah ngagungkeun keur jalma-jalma anu kafir ke jalma anu mukmin ngagungkeun teu tapi aya jalma-jalma nu mukmin ngarasa kagum karena dunia jeung harta loba
ayeuna jelema bebeakan merangan Islam ngaruksakan Islam dengan sakadar kenaon mudag dunia sabab dianggap Islam teh ngahalangan kana karep jeung kahayang maranehanana itu bu ya jadi ngarasa dihalangan ku Islam teh ya malahan sakabung jalma-jalma nu ngaku Islam oge bu lain jalma nu kafir wungkul jalma ngaku muslim oge ngarasa kahalangan karep jeung kahayangna ku agama nu di anut ku maranehanana tuh tapi di ayat mengagungkan orang-orang kafir tak kafir teh aya dua aya kafir i'tiqadi aya kafir maknawi ari kafir i'tiqadi mah memang kafir keyakinanana teu narima teu percaya kana agama Allah eta disebutna kafir i'tiqadi atanapi kafir hakiki aya oge kafir idopi atanapi kafir maknawi kafir idopi mah bu jalma teh memang lain kafir muslim ngan pagawean-pagaweanana saperti jalma-jalma anu kafir naon sababna sabab eta jalma teu malire kana syariat Allah rek halal rek haram dilumpak aya jalma muslim nu kitu nya eta disebutna kafir idopi atanapi kafir maknawi tak berarti tumbuhan-tumbuhan pepelakan-pepelakan kasenangan-kasenangan dunia lain dan sakadar mengagumkan bagi orang-orang kafir i'tiqadi tapi kafir maknawi atanapi idopi juga sami mengagumkan summa yahiju patarahu musparron summa yakunu hutama ya kami gambaranana siga kamari siga urang melak pepelakan nalika ditancemkeun terus tumbuh jadi moronton betahna eta teh senangna sukana ningali pepelakan moronton kararejo terus beki dieu beki berkembang beki badak beki betah eta nya gambaran masih kuring sok resep melak tomat timimiti cep gitu moronton melak betah tapi kan nalika geus baruahan negara ieu beki betah eta ngan nalika geus mimiti dipanen tah mimiti sakali dua kali dipanen nu tadina hejo ngemplo ayeuna mah mimiti rada perak mohon mimiti rada koneng beuki mineng beuki loba dipanen beuki koneng terus summa yakunu musparron jadi koneng buta summa yakunu utoman antukna jadi naon paeh garing membu tah gambaran kahirupan dunia ku Allah digambarkeun siga kitu sarua jeung urang kudu teh urang ti mimiti budak mah pika lucueun gitu kan nu jadi kolot nu jadi tatangga nu jadi dulur tersep ningalina terus beuki dewasa gitu kan beuki geulis beuki kasep beuki pika betaheun ningalina ngan ke dina puncakna sabaraha bu tos ti 30 kan itu lamun tomat mangges dipanen buahna lamun ibu oge sami geus dipanen buahna tak kakarabu mutadina hejo ngemploh pika betaheun mimiti rada kurangan naon sababna nya sarua wae jeung tatangkalan nu tadina mah hejo ngemploh jadi koneng ibu mah nu tadina geulis naon kitu kulit naon ya naon kitu lah pokona mah mimiti boga anak hiji boga anak dua gitu kan bagi kurangan terus boga anak 10 mah komo tah kadituna naon moal teu mau teh ieu gambaran dunia teh kitu da lain teu yakin sabenerna ya punya da jalma teh lain teu yakin ku gambaran Allah siga kieu sadayana ge yakin ngan hawa nafsu nu aya dina diri urang sakapeung ngelehkeun kayakinan jeung kailmuan urang tah ieu nu jadi hese teh
Eta dina surat kalimat 7 ayat 20. Dina surat ka-28 ayat ka-64 Allah sasauran wa ma hadhil hayatud dunya illa lahwun wa la'ibun wa inna daral akhirata lahiyal hayawanu law kanu ya'lamun. Tidaklah kehidupan dunia ini kecuali hanya sebatas melalaikan dan permainan. Dan sesungguhnya kehidupan akhirat lahiyal hayawanu, itulah kehidupan yang sebenarnya. Tahu? Kehidupan nu sabenerna ka urang mah engke di akhirat. Kehidupan di dunia mah ngan sementara. Saur Nabi saestuna kehidupan dunia teh naon Bu? Dina hadis mana? Naon hilap deui. Kun fid dunya ka'annaka gharimun aw amiri sabirin. Jadilah kamu di dunia seperti orang asing. Terang orang asing disebut orang asing aya di tempat anu sejen. Dina hiji waktu bakal balik deui kana tempat asalna. Aw abiri sabirin atawa anjeun hirup di dunia teh kan sakadar lewat aya dina perjalanan. Nu ngaranna ibu sakumaha jauhna urang nempuh perjalanan bakal nepi ka tempat tujuan. Bakal nepi ka tempat tujuan maka nu ngaranna nempuh perjalanan nu kacida jauhna bakal balik deui ka tempat asalna pasti. Tah urang teh siga kitu saur Nabi. Tah jadikeun dunia teh ngan sakadar naon? Hiji jalma nu asing, tempat nu asing, di mana urang bakal balik deui kana tempat nu urang kenal. Atawa nu kadua urang teh saperti aya dina perjalanan, dina hiji waktu pasti bakal nepi ka tempat perjalanan urang. Mana? Akhirat. Dina hiji waktu urang bakal balik deui ka tempat asal, ka mana? Ka alam kubur, ka kuburan. Teh sararea teh geus yakin lain teu apal. Lain teu ngarti sararea ge. Nyanyian tamu tadi tah. Hawa nafsu nu aya dina diri jalma leuwih bedas leuwih kuat tepi kangelehkeun kana kayakinan jeung kailmuan jalma. Ari urang rek asup kitu. Tuh. Rek asup kitu moal. Bade moal lamun dibere loba ridho, lamun dibere saeutik teu ridho, nu kieu kan? Nya nu kieu lain. Nya nu kieu tah. Mata kurang kudu diajar, dibere loba alhamdulillah, dibere saeutik ridho. Naon sababna? Ada urang mah moal hirup di dunia ngan sakadar sementara, hirup urang nu sabenerna mangke di akhirat. Bisa kitu? Tah kitu. Lamun dibere teu kabagian ku Pak RW moal keukeuh. Moal kesel, moal amat ka Pak RW, teu balik RW teh hari itu dibere hari bulan teu kabagian. Osok kitu keneh tara. Heuh kitu tah. Yakin teu? Yakin teu kana katerangan siga kieu? Oh berarti naon urang mah teu dibere, batur mah dibere. Ke urang mangke di akhirat dibikeun ku Allah. Kabatur mah dibere ayeuna di dunia ke urang mangke di akhirat akeun bae. Moal keheul, moal kesel lamun kitu. Tapi kenyataanna tah ieu beuyeul hese diterapkeun ilmu kitu. Dina kahirupan teh meuni kumaha atuh nya? Tong atuh. Urang nu sok ngaji tong kitu. Sing yakin nu ngarizkian hirup urang di dunia saha. Palabah batur dibere ku Allah dibere rezekina. Palabah urang teu kabere berarti teu kabere rezeki dina palabah ieu mah ku Allah teh yakin teu.
Berarti lamun ibu teu narima lain teu narima naon nu dibagikeun ku Pak RW tapi teu narima naon nu dibagikeun ku Allah. Wantun Bu. Kumaha tuh? Tah ieu tah Bu emotkeun. Wa inna darul akhirata lahiyal hayawan. Ieu nu kudu diyakinkeun mah. Jeung saestuna kahirupan akhirat teh tah eta kahirupan nu sabenerna keur urang. Rek naon wae nu kaalaman, rek naon wae nu katarima nu teu pikaraoseun ku urang. Yakinkeun bae di dunia mah ada sementara. Asal ulah teu ngareunah ke di dunia di akhirat. Kitu ya Bu. Ayeuna di dunia ngalaman teu ngeunah. Ngalaman perkara nu teu diharepkeun bae. Nu penting mah engke di akhirat ulah tepi ka ngalaman perkara nu teu diharepkeun ku urang. Perkara nu teu dipikahayang ku urang. Di akhirat mah kudu nu katarima teh perkara-perkara nu dicita-cita jeung dipikahayang ku urang. Ta eta nu jadi udagan ku urang. Kenaon bukeun ngobatan rasa kasedih, rasa kecewa nu kaalaman ku urang ayeuna di dunia tah jadikeun obat ka urang teh keun bae da hirup urang mah engke di akhirat. Di dunia mah Bu aya kabagean, aya loba harta ngan teu bisa katuang. Naon sababna? Bu, aya boga duit teu kada sagala teu meunang mah teh kumaha teh. Bu, aya jalma kitu. Sagala beas loba mah teh sawah lega ngandahar digerak teh kumaha nya. Keur bae kitu. Nu kitu dari budak-budak urang ieu ieu. Tah Bu, disebut dunia mah kitu. Aya loba jajan make meuli obat. Baheula mah keur sehat sagala ngeunah hese hayang jajan teh. Ditakdirkeun ku Allah dibere loba jajan ayeuna Bu, kita obat. Yos. Ibu-ibu hoyong Bu jajanna sasasi 5 juta teh. Ngan dipasang ring obat kan bae. Kan bae begitu. Tabu ngan sakadar keur kitu disebut dunia. Mata dunia mah Bu tinandana ya hakikatna nu disebut dunia mah hina. Dan ku urang memang Bu sakitu hinana diperjuangkeun ti manfaat tumpulukeun nyawa. Ajekeun. Tah eta buta. Jadi nu disebut kehidupan dunia mah tah eta kehidupan nu sabenerna. Kitu saur Allah kata. Ayeuna yakinkeun deui dina diri urang. Dina surat kagenep ayat ka-32. Saur Allah, wa mal hayatud dunya illa laibun wa lahwun wa lazarul akhiratu khairul lil ladina yattaqun. Tapi buta. Yakinkan dina diri urang ya. Tidaklah kehidupan dunia ini kecuali hanya permainan dan melalaikan. Wala darul akhirah jeung saestuna negeri akhirat, kahirupan akhirat khairun eta leuwih hade lil ladina yattaqun pikeun jalma-jalma anu tarakwa. Ibu yakin Bu yen kahirupan akhirat leuwih hade, leuwih kekal, leuwih abadi. Ayeuna nu diudag ku urang dunia akhirat. Duanana dunia akhirat. Nu paling gede, nu paling bedas nu mana? Gitu ya Bu gampil ya. Urang mah kudu ngejar dunia jeung akhirat. Ngan patarosanana nu langkung bedas nu dilakukeun ku urang teh dunia akhirat. Nah kitu kanyataanana. Mata Bu di dia saur Allah bakal langkung bedas kana akhirat keur saha lil ladina yattaqun keur jalma-jalma nu tarakwa. Berarti lamun urang masih kene bedas kana dunia tibatan kana akhirat, berarti
kitu we gampil ku ngukurna. Tos sampurna katakuan urang can. Nya eta bedas keneh kana dunia, bedas kana akhirat. Bu, nu mana nu bedas? Ayo guys, saya nyebutnya. Ada dalil mas hafal itu, kumaha? Tinggal bu dina surat ke-62. Wawan tegaskeun di didinya. Wa idza ra'aw tizaratan aw lahwan faddu ilaiha wa tarakuka qaiman. Dan apabila mereka melihat perniagaan atau permainan, mereka bubar untuk menuju kepadanya dan mereka tinggalkan kamu sedang berdiri khutbah. Tinggal. Dan apabila mereka melihat perniagaan, ningali piuntungan pibatieun. Bu. Ningali perniagaan atau ningali permainan, ningali Persib. Mereka bubar untuk menuju kepadanya dan mereka tinggalkan kamu sedang berdiri khutbah. Itu teh kenyataanna. Waktuna ustad ngaji musabab aya pibatieun tapi ka ditinggalkeun. Waktuna ustad ceramah ngan kusabab aya Persib ditaringgalkeun kitu teh. Nya, teruskeun. Cik naon untungna bu, lamun dipikir gitu, lamun diukur ku tauhid jeung keyakinan naon untungna. Nonton Persib ngan sakadar keur kapuasa. Mudag-mudag dagang leuheung lamun jadi bati, geus jadi bati oge bu sakapeung teu katua. Tapi ka ninggalkeun ieu anjeun cenah Muhammad keur khutbah ditaringgalkeun. Maka di dia ku Allah ditegaskeun, wukul caritakeun, tepikeun ajarkeun ku anjeun Muhammad. Ma indallahi khairum minal lahwi wa minat tijarah. Apa yang di sisi Allah adalah lebih baik daripada permainan dan perniagaan. Wa ma anan wallahu khairur raziqin, dan Allah sebaik-baiknya rezeki. Jadi naon wae bu anu aya di sisi Allah engke di akhirat. Naon wae anu dijanjikeun ku Allah di sawarga eta teh langkung sae tibatan permainan dan perniagaan. Tapi memang kenyataan anak hese itu. Mata punya Nabi kantos sasauran kieu. Saestuna pikeun sakabeh umat aya fitnah. So Nabi, inna likulli ummatin fitnatun. Saestuna pikeun sakabeh umat ngawitan umat Nabi Adam dugi ka umat Nabi Muhammad kabehanana ge aya fitnah. Wa inna fitnata ummati almalu, jeung saestuna fitnah nu paling berat ka umat kaula mah nya eta harta. Ya kabuktian kenyataan geus pugu apa lamun maling, lamun korupsi, naon hukumanana. Tapi geuningan teu eureun jalma nu korupsi. Nya eta matak eta fitnah nu paling berat. Keur ibu-ibu nu sok ngaji ibu fitnah teh nu paling berat keur urang teh harta. Da palebah geuningan aya pihartaeun, piduiteun, piuntungan urang teh buburak iru, teu hujan, teu panas, teu poek. Pengajian pan hujan saeutik nya punya jauh saeutik tapi keur bibatieun mah bu da dijung-jung laras teh bu nya sumanget we geus kabayang bibatieun geus ka itu bisa parahaeun batinna tapi palebah pahalaeun kitu teh nya eta tah menjadi hese teh bu. Abdi yakin ibu-ibu sadaya geus ngarapal gitu kana hewan manusia kieu teh. Dan memang kenyataan anak geuningan kararieu keneh duit.
rek tepi ka iraha teh rek tepi ka iraha kieu bakal eureun moal bakal eureun ceuk Allah iraha eureunna hatta zurtumul maqabir tah sok rek ngadaguan kitu wae eureunna Ibu urang ayeuna yakin keneh kana dunia tibatan kana akhirat urang masih keneh gitu kan leuwih sumanget kana dunia tibatan kana akhirat dugi ka iraha teh apan saur Nabi kamari mah yahrumubnu adama anak Adam teu bakal ngolotan iwal tinuan mual ngolotan manaon al hirsu wal amalu sifat rakus jeung kahayang nu moal ngolotan tak ieu nu jadi hese urang teh bu teh nya nya ku kahayang ngan bisa teh ditumbuhkeun kahayang ngaraih kasenangan jeung haromatan akhirat nu jadi tujuan pokok lain kasenangan dunia bisa teh kahayang etana bu lain kudu dipicen lain kudu dilingitkeun tapi ditekan gitu kan kahayang pikeun nambahan dunia diturunkeun kahayang pikeun nambahan akhirat ditaekeun bisa teu geuningan sumangetna palebah pibatian jeung pipahalaeun mah beda sumanget keneh pibatian tibatan pipahalaeun bo hese lah eta we pipahalaeun di jalan aya runtah da mung we nyamper palebah babersih tatangga tarasa sapu da kukulutus kudu nama atoh palebah tatangga kedua taradaek babersih teh alhamdulillah Allah nakdirkeun abdi boga tatangga siga kieu teh rek mere pipahalaeun kudu atoh boga tatangga kedua tara babersih teh nya yakin teh ieu kana pahala tapi ningali tatangga kedua tara babersih mah nya da keul nya bunyi tong kudu didomba etana keul hese atuh pula aduh tah dugi ka iraha tuh bakal eureun eta nyepan tadi tepan kahayang jeung sikap sifat rakus tepan moal ngolotan awak ngolotan kahayang jeung rakus mah moal ngolotan patarosanana bu kahayang mah moal ngolotan bakal eureun moal eureun tah saur Allah teh hatta zurtumul gitu sehingga kamu gitu bu ya aya dina jero kubur sirtum ilaiha anjeun jadi didinya dina kuburan wadu pintum piha sarta anjeun dikubur dina eta taneuh kumaha tuh bu dina riwayat ya nya kurang dia kan ya dina riwayat Rasulullah kantos lebet anna Rasulullah dakhala ala rajulin minal arabi yahudu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk kepada seseorang dari orang Arab yahuduhu Nabi menjenguknya faqala maka Nabi berkata la ba'sa tahurun insyaallah sok aya nian bunyi projong doana ti sadayana gitu kan simkuring anu sok aya nu ngadoakeun la ba'sa tahurun insyaallah eta aya dina dalilna ada ulah tuturut muni berita apa aya eta teh la ba'sa tahurun insyaallah jadi jalma bu ditengok ku Nabi dilongok ku Nabi dina kaayaan teu damang cek Nabi la ba'sa teu nanaon tahurun insyaallah ieu gering teh bakal jadi pensuci insyaallah terakhir itu buta
teu kudu sedih, teu kudu keut, teu kudu amak, justru Allah tekan maresihan anjeun insyaallah. Pakola maka eta jalmi nyarios kul tu aku berkata tahuri bersuci cenah bal hiya umma tafuru ala syai'in kabirun taziruhul kuburo. Bener gitu cenah bakal jadi pensuci. Sabenerna ieu panyakit teh umma membuat aku gelisah. Ya Bu ya. Malahan teu mustahil taziruhul kuburo. Dengan penyakit ini akan membuat dia berziarah ke kubur. Ketika di kuburna cenah. Pana amma idan hade cenah kitu muko. Cek Nabi teh. Ini cek Nabi mapan jadi pensuci, pembersih karena segala rupa kotor. Aya jalma tumaros, laras gitu pensuci. Justru dengan penyakit ini membuat orang gelisah, membuat orang susah. Terutama ala sayhin kabirin kepada orang yang sudah tua renta. Malahan tasiruhul kubur yang akan membuat dia berziarah ke kubur, ke alam kubur. Qala pana amma ita. Halus. Hukum itu. Nah sababnya sebab jalma maut dina kondisi keayaan kedaman terus sabar aya jaminan dosana diampun. Aya jaminan sawargana terus disadiakeun keretanya. Matak cek Nabi pana amma indan hade cek. Ibayun musim kuring katos dugikeun hadis riwayat Abu Dawud. Di mana aya hiji jalma Bu ya ja'al mautu rajulan min ashabin nabi. Kamawatan datang ka hiji jalma ti sahabat Nabi. Maka dina eta dina kaayaan siga kitu aya jalma nu nyarita hani'an lahu ma tawalam tubtal bimaradin. Bagja cenah si anu mah mamat teh teu gering heula. Itu kan? Teu ngariweukeun, teu nyusahkeun ka batu. Maka Nabi ngadangu cariosan eta jalma sarta Nabi teu pika nyeuseul wae haka cilaka anjeun. Lamun anjeun boga anggapan boga sangkaan yen jalma nu bagja teh jalma nu maot dina kaayaan sehat teu gering heula. Wa mayudrika ari anjeun cenah teu apa. Lau anallaha saestuna Allah di mana Allah maparin panyawat ka hiji jalma tepi ka maotna Allah parantos ngahapus kasalahan jeung dosa-dosa. Tuh, mata cek Nabi mah pana amma indan bagja cenah lamun kitu mah. Lamun jalma maot dina kaayaan teu damang eta jalma bisa sabar, bagja nu kitu mah cek Nabi mah. Kitu Bu. Coba lamun ibu maot dina kaayaan sareng sehat. Kergetol dagang, kergetol nyiar dunia, kersumanget neangan duit, keletuk maot bagja. Bu, ibu maot dina kaayaan sehat, kergetol usaha, kergetol neangan duit, kergetol mukul-mukul harta, keletuk maot bagja. Masih kena gitu tapi sok pikir lampal bakar gitu kurang bakal mau. Teh buta. Jadi naon anu kaalaman ku urang, anu teu sesuai jeung harepan urang, anu teu sesuai jeung kahayang urang kalebet nalika urang teu daman, justru cek Nabi mah lamun ditakdirkeun tepi ka maotna, tepi ka eta jalma ziarah ka kuburna, justru eta bagja. Cek urang nya maot lamun dina kaayaan sehat, duit loba, usaha maju, sagala rupa kahayang kacumponan keletuk maot bagjanya. Atau dibalik, awak gering, penyakit loba, sagala karasa, nu dituang obat nu pahit, nu mana? Tuh pilihan. Nyata aduh.
Nyata budak jalma nu mawat keur dina kaayaan sehat keur loba dunia mah bohong ka Allah. Tapi nalika jalma keur gering bakal ngarasa deukeut ka Allah. Bakal ngarasa deukeut kana maut. Bakal rumasa kana dosa jeung kasalahan. Bakal aya karep jeung kahayang pikeun tobat ka Allah. Tuh mending keneh kitu. Ada sok dapat bakar sehat mah. Hilang teu tadi, poin-poin nu tadi. Datara inget. Mata cek Nabi bagja nu kitu. Jalma ziarah ka kuburanana, jalma asup ka kuburanana dina kaayaan keur naon? Keur gering. Tapi catatan gering ge lamun ngajak nyababkeun eta jalma beuki inget ka Allah, beuki deukeut ka Allah, beuki loba tobat ka Allah. Sabab ke aya jalma nu gering kadeun beuki nya, kadeun beuki arah, keheul, amek, kesel tepi ka eta komo bari nganggap Allah teu adil, Allah teu naon? Teu nyaah gitu. Bu beuki cilakan gitu mah. Nu kitu mah katuruk katutu. Itu kan di dunia ribu, di akhirat nya. Atau bu iraha tuh? Ibu yakin teu yang akhirat lebih hade timbatan dunia? Yakin. Kanyataan anak kumaha? Nah, karena imah urang-urang Islam diri. Yakin teu yang akhirat lebih hade timbatan dunia? Yakin. Kahirupan jeung kasenangan akhirat lebih kekal, lebih abadi timbatan hirup dunia? Yakin. Nah atuh kitu wae. Rek tepi ka iraha. Rek tepi ka iraha kitu teh tepi ka alam kubur. Ibu kakara yakin iraha. Kala saufa ta'lamun ke geus katempo aku neraka teh aya, siksa teh nyata, kakara yakin. Rek ngadaguan kitu. Dipayun dina surat naon ningan Bu? Ulang deui. Surat As-Sajdah ayat 12 kerasa. Walau taro idil mujrimuna nakisu ru'usihim. Sekiranya alangkah dahsyatnya sekiranya kamu dapat melihat ketika orang-orang yang berdosa menundukkan kepala-kepala mereka di hadapan Tuhan mereka. Mereka mengatakan Rabbana absorna wa sami'na. Wahai Tuhan kami telah melihat bahwa neraka itu nyata, siksa itu ada. Wa sami'na, dan kami juga telah mendengar. Rabbana absorna wa sami'na farji'na, maka balikkeun deui kami ka dunya. Na'mal solihan, kami akan beramal soleh. Tinggal buku inna muqinuna, saestuna kami kaasup jalma-jalma nu yakin ayeuna mah ye neraka teh aya, siksa teh nyata. Rek ieu kakara yakin ke di akhirat geus ngageburus kana neraka, yakin ye neraka teh aya. Iraha waktuna yakin teh ayeuna kanyataanna yakin teh insyaallah. Ngan kayakinanana leuwih gede kana dunia, leuwih gede kana akhirat. Eta jadi masalah. Nya, Bu, tah wayahna ieu PR keur urang. Urang wayahna kedah bisa ngayakinkeun kana diri urang. Sagala rupa nu dijanjikeun ku Allah kaitan jeung akhirat, kaitan jeung sawarga, eta nu kudu diyakinkeun sayakin yakina, tapi ka leuwih yakin tibatan kana kasenangan dunia. Waktuna ngaji, ngan aya pibat ieu nah tinggalkeun ngaji. Siap? Nah, kada seuri. Nah kana pibatian mah tara loba dalil Bu, tara loba alasan deh. Nah ari kana pipahalaeun ka saung loba we alasan teh. Nyampe eta mah salilana bakal kitu.
cek Nabi cek Allah hatta zurtumul maqabir tah kitu teh bakal eureun nalika ziarah ka kubur ngan keyakinan kitu bakal dianggap salah ku urang kalla saufa ta'lamun summa kalla saufa ta'lamun la tarawunna jahim tah buka karayakinan teh ulu baheula urang teh salah urang leuwih sumanget kana dunia itu kan tibatan kana akhirat ulang leuwih budak-budak kana pibatieun di dunia tibatan kana pahala di akhirat teh nalika latarawunnal jahim geus ditempokeun geus katempo geus katara nu ngaranna neraka jahim rek kadaguan kitu tapi ka urang minta ka Allah Rabbana absorna nun Gusti Pangeran kami ku kami ayeuna geus katempo neraka nyata siksa ye aya wasamina malahan geus kadangu ku kami balikeun deui kami ka dunia pasti kami bakal beramal soleh inna muqinuna sesungguhnya kami termasuk orang-orang yang yakin hanya tabur telat keyakinan yakin siga kitu mah telat kakara yakin nalika tos nempo neraka tos katempo siksa wah moal aya guna jeung manfaatna mata wayahna sok urang diajar bebarengan Bu urang ngayakinkeun dina diri itu kan yen urang mah di dunia ngan sementara akhirat tujuan abadi paloba urang teu kabagian kaitan jeung kaduniaan teu kudu kesel jeung apa palaba urang teu kabagi ku pengurus ku Pak RT ku Pak RW teu kudu kesal yakinkeun bae teu meunang di dunia mah insyaallah engke di akhirat tong bororaah sembako beas 3 kilo rayang 30 kilo 3 kintal ge bisa kudu ditumpah siap nya hok ke bae saya kira kumaha atuh itu nya urang geus diajar da sabab karaos ku abdi lamun ilmu nu katampi ngan sakadar dituna di dieu teu ditanamkeun keyakinan moal aya manfaatna malahan Bu nalika urang getol nyiar ilmu beuki nambahan tapi teu jadi keyakinan kadeun ngagedean hulukna kadeun sombong we nu gede teh Bu padahal lamun ilmu beuki loba katarima beuki diyakinkeun jelema bakal beuki hana asor bak jalma bakal beuki rendah hati tapi loba jalma nu getol ngaji lain beuki rendah hati beuki gede hulu naon sababna sabab ilmuna ditampung dina wuluna teu nyerep kana hatena tak urang mah wayahna kudu diajar sangkan ilmu teh nyerep kana hate jadi tauhid jeung jadi keyakinan insyaallah hirup urang bakal jadi jalma-jalma nu tawadhu nu rendah hati anu ngarasa jeung rumasa kana kakurangan jeung kalemahan nu aya dina diri urang mudah-mudahan amunya kusreina urang kumpul ngariung tolab ilmu siga kieu kayakinan urang beuki nambihan yen hirup urang nu sabenerna nyaeta ke di akhirat di dunia mangan sakadar nyimpang di dunia mangan sakadar ngaliwat mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maparin kakiatan ka urang maparin hidayah tur inayahna ka urang sangkan ilmu nu katampi ku urang leres-leres jadi ilmu nafian ilmu nu bakal mere manfaat ka urang nu bakal nyababkeun keyakinan urang leuwih kuat kana akhirat tibatan kana kahirupan dunia. Sakitu kami atur aqulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wassalamu alaikum warahmatullahi